Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nudi pengkerma sugantos menita teka kutin salam al-alim al-alamah al-ladhi lanjutkan ismuhu takdiman lahu wabil khusus para alim, para ulama, para ju'ama, para asatid, para asatidah wabil khusus kesepuhan ia tempat kersana baping sarang ayana sakluagi sapala putra anu nampak hadir di nayat tempat anu sami kusinkun dihormati kalayan ku Allah dimuliakan tekakankun wabil khusus ka aparatur pemerintah setempat baik bapak lurah oge setap bawahanana TRT ataupun RW wabil khusus umumna di pihak sipil ataupun militerna anu nampak hadir di nadia tempat anu sami kusungkun dihormati kalayan ku Allah dimuliakan tekakantun ka panginten keluarga simkuring pemuda karang taruna wabil khusus irma ikatan remaja masjid anu selaku panginten panitia penyelenggara anu nampak hadir di nadia tempat oge para pemuda para pemudi khususnya santri santriawati anu nampak hadir di nadia tempat anu sami kusimkuri dihormati kalayan ku Allah dimuliakan wala angsa kadarik anna askuru syukron kasiron lisohibil barnamid ay lisohibil awqot alladhi akkoni waktan kolidan li an atakalam amamakun wa amamakunna li ibadati kosri wal ijad wa limak pada dawahirul hal kamakot kola seh joharul maknun wajah anu bala gotal kalami tiba kuhu limuktadol makomi kalayan nyebat asmana pangeran anu magaduhan sifat rohman sinar rohim salawat miwa salamu biya dilimpah curahkan kapanutan alam habibana wa nabiyana muhammad sallallahu alaihi wasallam sarang ka keluargana ka para sahabatna ka para atba tabi'na dukti kita urang selaku muslim muslimat anu taatna wabil khusus anu hadir dina ieu tempatna mudah-mudahan ku angkatna ti masing-masing tempatna sing dihampura dosa ageung dosa alitna sing ngengengkeun ilmu anu manfaat kanten tengengna syafaatul ulama ti Kanjeng Rasul di yaumul akhir kiamat amin ya Allah ya Rabba amin. Ibu-ibu bapak-bapak anu dimuliakeun ku Gusti Allah taala sababara waktu suka langku menuju kalaresan saya di tengah langit yang langkoi caang menuju sami-sami waling dari setra mana harita simpuring kadongkapan ku keresakna panginten putra di dia nyata masjid taklim langku Arlido kersana Kang Haji Hoer oke panginten kersana pun pamana kersana mang ada isrokenana serti di mihrat segenana jungjungan kurang sadayana alhamdulillah takdir tinu maha suci kadar tinu maha kawasa simkuring tiasa patepung laung pangprok jongkok tiasa bermusfasol paha tiasa bermuajaha sarang sadayana ahli panginten ieu kampung Jawa mudah-mudahan ieu takdiman nu diayakeun di ieu madrasah nu diayakeun di ieu masjid ulah usaha di payuneun Allah subhanahu wa taala ka sadayana bisi aya ucap lampah anu salah matak iku kana laku matak nyepa kana lampah matak ngabetrik kana ukur saling matak ngabeletra kana ukur ngadengka pamuji kersa ngahapunten sateuacan nyuhunkeun dihapunten sedang ayeuna kana hadir panginten di dieu bila dongkapna ka dieu teh kadang aya anu nuju teu raraos di panginten bila mana aya anu nuju arusaha rek di pasar rek di bumi rek di kota mudah-mudahan sadayana nu bisa silangkung mararajeng dagang usahana putri minantu wa imam mitoha khususna indung jeung bapa jeung diri urang sing kalebetkeun keluarga solihin solihat monggo Allah taala tumuju Gusti Allah taala aya anu jomblo hoyong elmuna kade ulah bari ngawangkong ngaji maeun aa amanat heula bisi turunan ganjaran tos diniatan iya rek niat ngaji
Tadi sabab patah mani bucis sajam deniatan penting geus dikekepan tapi deniat maka hukum desah nya adusna datang ka dieu tapi deniat tak diman tapi deniat ngaji maka otomatis patah tos niat ka dieu nawa itu tak diminang di rasul sunatan lillahi ta nawa itu talabul ilmi pardon lillahi ta ning jempling kudu dituntut. Tosnya kade ngaji ulah bari ngawangkong lamunnya erek ngaji jauh-jauh peting-peting datang ka dieu amanah naon sababna sabab ngaji lamun bari budak didik moal ayeuna asup ya saperti ibu misikeun rek diwajiban kudu jadi salaki teu aya cicing bujuran kikituan geu tah asup moal salaki moal ada hese sawangsung aja jelema oge lamun ngaji nang budak didik moal asup kade. Sabab nu datang ka dieu beungeutna beda-beda. Aya nu datang ka dieu teh sejana sieun. Apa sejana sieun? Nu mananya nu kasep teh hayang nyaho kiaina kasep teu hidung jangotan teh. Jigat mae kuing nu leungit teh. Ka kiai model kitu tah. Nya balik eta teh. Sabab geus nyaho kiaina ata nabi sunggal silingkeur hayang pangin jeung anu ditikahan hayang. Ayah nu datang ka dieu teh sejana teh sejana buncir. Beda rajaban muludana sok aya jomet. Kejo saem. Jotik kejo saeut. Butik bungkusan leut. Diraha ku panitia rek dibagikeunana culang-cileung we. Patakna aya nu niat buncir. Tah buncir teh kieu. Abdi mah buncir oh nu tanggung jawab. Ibu mah buncir aya nu tanggung jawab. Lain cacingan ya teh. Oh, naon sabab namun ajengan genut ieu berarti teh loba duitna. Loba barang hakna. Tapi lamun aya santri genut teh gembul nyatu. Ngikeun. Tos sare, tos dahar sare, tos dahar sare, tah bae ngapakeun nya. Jadi aya nu datang ka dieu teh sejangan dahdir. Sieun katanyaan ku DKM katanyaan ku palurah jeung bapak pengusaha ari batur nu jauh datang ari manehna henteu nu deukeut matakna ka dieu na teh hayang nemongkeun be beungeut cicing ka juru bari ngadahdir dieu teh pak cek santri mah sugan teh ku kupu muntir sing horeng lalai ka pipir sugan teh tungkul teh mikir sing horeng ngalai ngadah dir celung ayah nu datang na ka dieu teh sejak mikir sejak talabul il ari talabul ilmi mah saur kangjeng rasul nya eta nyarioskeun talabul ilmi sya'ata khairu min ibadati sab'ina sana khairu min alfi sholatin nafli ngaji cekang yang rasul yabna mas'ud huduruka fi majlisil ilmi hei ibnu mas'ud cicing mah anjeun dina tempat ngaji sabaraha sajam eta leuwih alus tinimang ibadah 70 tahun eta leuwih alus tinimang sholat 1000 rakaat sun. Pernah jadi dia ya Masjid Ar-Ridho ayah nonton ah 1000 rakaat ngacu mah di bere abdi geus mawata aya 205 nah bisa terpercaya cing yang ningali di jalma na tu aya mah aya oh teu aya tah ima pak dina ieu ngaji tanya kana diri urang teh musuh Allah, urang teh kakasih Allah. Taros ari urang teh aya hargana teu dibayuran Allah. Nya? Kade. Tingali budak. Hei. Teu ningali unggung teh. Jang kieu. Urang ngaji pen tak ada salah minum bapakna teu bisa. Meuli mah. Oh, tak kiai na bararoga. Jadi nurutan budak kamu ya kan terlaku lah waan terlaku punaun budak kamu ya namun sebabnya tahu sadayana
janten urang hadir dina ieu tempat teh kedah naros. Di mana-mana urang aya hargana di payuneun Allah, sok ngaos tara sadayana raja pulun. Tara. Cenah teh kali. Tara jempling. Sabab ari ngaran ayeuna pangaos teh hartosna harga, ari ngaran pangaji teh naon? Hartosna harga. Mang, ari pangaos jeruk sabaraha tuh? Mang, ari pangaji ayeuna cauk sabaraha? Jadi lamun urang hayang nanyakeun, naha urang aya harga? Nah, henteu dipayuneun Allah. Tanya kana diri osok ngaji tah. Kitu muntara. Hege batur ngaji urang kah ningali si Odoy. Ningali si Aceng. Nah, dunia terbalik. Berarti urang teh lain aya dipayuneun Allah, tapi urang teh aya ngajadikeun aduh musuhna Gusti Allah. Hade. Makana kamana jalan ka Jogja ka ditu ka belah wetan, kamana jalan ka surga ka ditu ka pengaosan, kulu-kulu dina batu saeran dina kitejak, buru-buru kana waktu pangeran tara bebeja. Nah, sok aya tara nu maot digajaanna. Makana kade niatan urang dina ieu waktu sejak tolabul ilmi. Nya, itu. Ibu-ibu sadayana dimulyakeun. Kenapa Allah ngarentahkeun Rasul marentahkeun urang kudu taqim ka Allah? Urang kudu ngaji, urang kudu salat, urang kudu puasa. Urang kudu jagat, urang kudu alus ka salaki, urang kudu alus ka nu jadi indung bapa, urang kudu alus ka tatangga. Kenapa yang diperintahkan hanyalah manusia? Tapi mun sejenak henteu, eta kudu naros ka urang sadayana. Naon sababna manusia dititah takdiman? Rek mulu dan rek roja dan rek salat rek jagat. Karena manusia diciptakan oleh Allah, Allah ngadama 1000 rupi anu aya di daratan 400 rupi, nu aya di lautan 600 rupi, tapi kasat mata anu diperintahkeun salat, nu diperintahkeun takdim, nu diperintahkeun zakat jeung sadaya amal-amal ayeuna kasayang hanyalah manusia. Kenapa? Dikarenakan Allah menitipkan 4 mutiara yang harus kita jaga, jangan sampai lepas pada diri kita. Naon hiji-hijina karesingan? Kahiji sabab jalmi mah ngagaduhan mutiara anu ulah leupas ti diri urang, nyaeta ngagaduhan al-aqlu. Boga akal. Cing salian jelema nu gaduh akal naon? Doma cek si Amang berarti sahabat ngatakan deh apalun si Amang doma bogen ak itu aja tadi nah kedua singemot tunggu sebuah tinggal dia begini cing jelema osok-sok salat ningali tak pernah doma salat bisi nanya gula ku sabab tuh bogen ak. Urang ningali nu lewat di jalan teh dicarana sok aya tara nomeg milu salat. Cacak jelem. Nu ngaru kitu naon ngaranna? Gelo. Nu gelo aya di dieu. Mana cenah? Aya oge jelema yeuh ayeuna lamun makhluk sok daek mani daek dahar tapi tara daek salat naon kitu? Doma. Tara mani doma mah. Bebe. Aya oge dahar. Nya, itu nyatu. Tapi tara daek salat. Naon kitu? Doma. Do. Cing kira-kira lamun aya nu boga akal di dieu, kari-kari sok daek mani tapi tara daek salat ku kitu naon ngaranna? Bebek, lain bebek, ibu. Nya jelem tapi kalakuanana kawas teh gitu nah, imasoknya tuh tapi tara daek mandi tara daek sholat kok gitu dong lain jelem
Oh, tapi kalakuanal kawas dong. Ade aya nu kitu di dieu. Aya cenah pun bae. Kadua, kunaon jelema ayeuna make diperintahkeun tadi make diperintahkeun salat? Sabab kadua jelema alhaya. Naon Bu? Mutiarana teh? Alhay. Hartina boga kae. Nih. Tapi rek nanya. Sok aya tara hayang nemong-nemong pingping. Doma nemong-nemong pingping. Nah dibungkus kubuluna nya. Tapi tinggal di sisi jalan marake motor sakieu. Awewe nemong-nemong ping. Cing nu kitu hayang jelema. Jelema ngan kalakuanana leuwih jahat. Iya. Kade, ya. Jadi seueur pisan ayeuna mah panah. Naon? Istri teh geuning nemong-nemong gagaduhan kaos batur teu boga. Kapungkur mah jalan teh ka Cirajang ayeuna mah ka Citaret. Kapungkur mah istri teh bisa rinyang ayeuna mah malah kesetret. Ya, ngamalir ku waas kubulungkeun. Kapungkur mah tinggal kita kirata ya teh kirata kapungkur mah nyamut teh kumuning ayeuna mah ku kolektor kapungkur mah istri teh disaramping ayeuna mah malah kekolor tuh nya geus diganti gang kolor bapak ka mana kuleh kumaha dipake nah awewe mah malah kekolor salaki ai salaki sok make enrok parah digamin ka awewe ayeuna kapungkur mah ayeuna pager ku daun kibeling da ganti ku daun wera kapungkur mah istri teh di saramping ayeuna mah kurang ka era nah itu wahima tingali kirata kapungkur mah nya pager teh ku daun kibeling ganti ku anak nakal jeung baruntas kapungkur mah istri teh di saramping loba nu eling ayeuna mah ngararakal lebara ruas nya ajeng anu ge teh kadi tawaran kang ajengan sore ngahaneutan ya Allah ya Allah balik ngaji tiba-tiba tigalu teu jadi tawaran tapi imah mah can pernah pamajikan nawaran geus boga anak lima yuk sugan aa bari empes-empes bari depan sedangkan jadi ustad jadi ajengan lah hartina ustad teh usaha para anak deres bete deres kumaha atuh da kacai ka kama wa ima kamadrosa ai balik ti dia eta di pangajian kan jam 1 jam 2 ini ngali teh pamajikan ka imah lah teh geuningan assalamualaikum bari make naon make baju hungkul ka leuhur kutang bari pegat sebelah apa uy cenah kitu pancen rasul nu sunat teh kumaha ti penting wayah ieu teh kudu nu haneut-haneut cai haneut kitu nya sangu haneut tapi cabak teh cai tiis sangu tiis barang nu dicabak teh kitu ieu anu nu bogaan pamajikan teh cabak teh haneut tatana rek teh deres kumaha da eta deui eta deui wabil khusus ari ngaran naon bu aing ngaran usaha teh aing ngaran ustad teh usaha tanpa dana 1 jam cai tara aja jadi ustad di ayuk pun kan nanti angsuran 20.000 insana teu peuleuh tapi lamun aya ustad nu sok ngahargakeun ngajina 12 juta 20 juta tong ditareang tate ajengan kiai pang goblok goblok ngamijakeun tampang wadi ya lamun aya ajengan sok ngahargakeun kana ngajina tapi aya ti ayeuna nu leuwih goblok ti ajengan model kitu saha nu ngonang teu ngertikeun ya, wabil khusus ibu-ibu saya. Ampura, ampura. Ini bayar 20 juta ya, Pak. Wah. Cimpuri nak utubillah, suma nak utubillah. Tebuki bejak kenaya nak kurang dia. Can pernah nuang amplok. Bisi, bisi pun. Wah, yang diamplokan sakit itu. Biar setelah diamplokan. Ya, itu jadi dasarna urang mah boga kae cing rek nanya saha makhluk nu ayeuna boga kaera sadian manusa aya gajah pernah teu ningali di calana tuh aya kuda ayeuna di sadoan pernah teu ningali kuda di calana tuh bodoh
Nutupakna itu kangen ngeran kasep gelis bari bau. Pernah can pernah nya ningali kuda di carana? Pernah teu ningali ayeuna doma di carana? Magap ku ibadah si Ki Kanyut. Sok aya ngarewe ayeuna abdi mah hoyong si Ki Kanyut. Naon teh gunana si Ki Kanyut? Apa? Gunana si Ki Kanyut teh jang nutupan cik apa almarhum jalan cagat liang hitu. Nah, jang nutupan liang hitu. Sabab aya nu pangan dan anyar ditempo wa iman didengekeun corona. Pan sok pangan dan anyar mah geuningan cacadelanya. Aa embis. Ah, didengekeun teh kitu tah. Keur di kamar di tampingkeun ku tukang nongkrona. Neng, neng, teteutnya Niti. Gini Aa terang. Ning Aa terang, embos kana endeut cadet. Oh gitu. Eta tak panggihna teh Aa teteut neng utut mohon saeutik ning Aa terang ngahebos kana kitu. Tak apa. Teteun bae, eta digoyangkeun heula ngaji geus peut. Eta lamun teu digoyangkeun kabeh narunotan. Kabeh narunot. Basa benerna teteh di cikare cai oge lain cai nu kieu kuduna teh ieu mah ngaranna teh cai ludeungan. Cai ludeung? Teuh warnaan, teuh rasa. Wayah ieu mah kuduna ge dibere bajigur jeung cikok. Ngadu bujur jeung salak. Bisa wae. Sedang diset-diset bari nya deng pespa, pes-pes bari dong. Pak. Nah. Bu. Nah, jadi urang mah gede kae. Kaera. Ya. Jadi lamun jelema teu uga kaera kate lain jelem. Matakna awewe mah sahwatna pak salapan tapi lalaki mah hiji. Kunaon sababna? Awewe mah gede kaera. Maknya nu hiji sok aya awewe teh ditanyakeun, "Ahmu, waduh," kata awewe kitu teh. Ya. Ai lalaki nu hiji sahwatna ditambah waduhna ai awewe salapan kata bohong. Ari awewe mah kalas cucumu di udang-udang geus nangkarak mah geus nangkup deui. Ada kagok atau apa nih mani kene itu begini mung getah ya. Jadi beda na jelema mah kitu boga kae. Era. Anu nomor katilu kunaon sababna urang kudu takdim? Sabab ibu-ibu sadayana urang mah adin boga agama. Cing rek nanya. Diburuhan lah 50.000. Asa panas ya teh. Diburuhan 50.000. Saha anu boga agama sabian mangsa? Layanya. Cukup agama doa hubung. Agama hayam hubung kan? Kade. Nya. Konghucu ayat Cina. Kristen ayat. Buddha ada, Islam 73 ayeuna geus rek menyebar. Ya, ade ieu Bu. Makana teuwuh nu boga agama hanyalah manusia teh di lautan teh di daratan. Nu nomor katiluna nu nomor kaopatna mutiara nu aya di urang sadayana, urang mah boga amal saleh. Saleh. Karena kade ieu teh kasebutkeun amal saleh lamun teu ikhlas aya dina hate masih teh ayeuna sobar maka hukum ieu ngaji padla. Sedengkeun syaratna ieu takdiman Bapak Lurah, Bapak Babinsa sadaya nu hadir di dieu, ieu moal kasebutkeun takdiman. Lamun teu kana kana rukun anu opat. Kahiji kudu aya qiraat, entos tadi baca Al-Qur'an. Kadua kudu aya naon Bu? Shalawat. Tadi bahkan entos di kumandangkeun aya shalawat. Katilu kudu aya riwayat. Lamun teu ngariwayat bahkan kita tadi ku api usaha atos saleresna riwayat. Kaopat kudu aya akad. Nah, dahareun geus bahkan dibagikeun. Nah, itu. Yo balikeun ayeuna. Ngaji sateuacan dugi kana pamaksudana. Nah, urang shalawat ka Kanjeng Rasul sadayana mempeung encan setruk. Geus setruk mah hese ngawang. Hese ngaleng.
Tah, ayeuna mangkon cageur. Nununutan berarti teu cinta Rasul. Sabab sadayana cinta Rasul mah kudu baca shalawat. Man nasya shalatan alayya faqad ahta thariqal jannah. Sing sajalma anu poho teu maca shalawat ka kami, bahkan eta sajalma teh temen salah menuju ka surga. Yuk sasarengan urang shalawat badar. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sareng-sarengna. Shalatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Shalatullah salamullah. Tentu nikmat ditambihan nu aya ge di pagehan. Supro batur mah duduk urang mah dipake mengbal cong taros kena ka palurah ngacong di gedel ai geus kolot nangnya ta tongkong boroding ya Allah Rabbi bari atuh maros esok shalawatan sadayana sok sok malam naon malam Jumat, malam Kamis. Malam Jumat dioskeun. Lamun nu maot tah dikubur, kate roh nguliringan bumi teh sabulan. Jadi inung bapak teh nu saha wae geus maot teh cicinge nempokeun ka keluarga. Tuluy geus sabulan ngalih ka pakuburan sataun nguliringan pakuburanana. Cicing we di dinya. Kemun ayah nujarah tadinya mun assalamualaikum ngajawab mun nempok mah. Tah, sataun teh. Geus sataun teras dicanak. Bin kana di leur arsi. Kana tolih taugus. Hiji man anu didamel tina air jabat di putih. Awas merak dina pada indahna. Ngan sok dari dia deui nyaeta maleman tanggal hiji Jumaah awal bulan Rojab. Teras idul nisfu Sa'ban, teras idul Fitri, teras idul Adha, teras tanggal 10 bulan seperti bulan Haji, bulan Muharram. Imak sok dongkap deui malam Jumaah juga dinaon diawurkeun deui darongkap. Yakipuna ala babi bujuk bu aya buyutihin. Sok ngarakeun dihareupeun ayeuna lalampah tokna asal-asal. Tah nempokeun keluargana. Uihna kedatangna maghrib, uihna subuh jam 4. Ayo balik teh ngabangingik da anakna teu aya anu sedekah teu aya anu maca Qur'an. Cedeket anjeunna nyarios ya ahli tasolia tasodakuna walau bila luqmatit ta'am. He keluarga kaula. Anjeunna sedekah sarodako sarujan sahua ka daharan. Ieu sanyana abdi butuh pisan ayeuna mah. Aya anu ayeuna uihna teh ngabangingik ceurik. Aya anu jigrah uihna teh ka pakuburanana nya eta ningali keluargana baca shalawat hadiah kitu.
eta teh khusus malam Jumat. Sedangkan ayat 10 nu moal buruk jasadna ibu-ibu sadayana. Nu maot moal buruk jasadna hiji para nabi, dua suhada, tilu alim ulama, kaopat hafidul Quran jalma nu katalal Al-Qur'an. Minimal nu sok ngaos Al-Qur'an sadinten saungi 200 ayat sanes 2 jam. 200 ayat. Atuh minimal urang sok naon osok muda lamah ngaos Al-Qur'an sok sanaos saayat. Nya, sabab ibu-ibu kapungkur sok ngaoskeun anak Adam dikubur teh poe pisan, nunya angan dikubur teh baca Qur'an. Ayeuna mah geus hese. Aya teh malam Jumaah kitu sok teh mun boga hutang. Budak can payu geus umurna kolot gitu. Bakarak teh baraca Yasin. Ima ibu-ibu sadayana nu moal buruk jasadna sanajan saalam ayeuna rebu taun dicicing di jero taneuh muadzin tukang adzan. Makana sok papayun-payun ulah tepikeun ka aki-aki nu rek balik wae geus kumbuh sorakna geus salah. Haye alang palang sok kitu nya. Heuh dipake keneh da eueuh muadzan eta pejuh. Terus kadengnya tak ayah orang di sawah sekarang akhirnya adek ulah tepikeun ka itu wamin khusus anu moal buruk jasadna nu maot ibu-ibu di dolimi dibunuh wakima ibu-ibu jadi jaminan moal buruk jasad nu maot tos ngajuru dina waktu jaman nipas moal buruk jasadna lain jadi kunti kadek maot cina oi sok jadi kunti lain nate geus kumaha ari kunti naon bukti tik teh awel awewe kitu tuh aya awewe kitu nya lain juring nya kitu tah nu moal buruk jasadna ibu wabil khusus anu nyeri beutung utah adoa nya tah eta teh kasebutkeun moal buruk jasadna sabab maot sahid nu moal buruk jasadna nu maot wengi jumaah atawa poe jumaah. Ya, jaminan tak kali mau buruk jasadna. Maka ibu-ibu sadaya mudah-mudahan sing kengeng wotrek maot poe Jumaah atau malam Jumaah. Asal ulah muncrungkeun maneh. Pokoke muncrungkeun maneh. Bisi. Moal muncrungkeun maneh mah nya. Bu, Ibu, siap ngawas? Siap. Siap, Bu. Can sajam. Ya, can sajam. Nya, leres, Bu? Siap. Bisi. Bu, tingali. Rasul teh diisrokeun sirang diring mitras. Dinten naon? Oh, cingcing. Ibu-ibu. Ibu-ibu dinten naon kang Rasul? Dinten Senin, kade. Da Rasul mah genten jeung urang. Lahir dinten Senin, nikah dinten Senin, diangkat Nabi dinten Senin. Mihraj dinten Senin, hijrah di Mekah ka Madinah dinten Senin, pupus dinten Senin, jeung sok tara ka kantun saum Senin Kamis urang geus sok saum Senin Kamis tara manda amahabat kami ni walang yak malbisunati pada wahu kadahun. Barang siapa mengaku cinta kepadaku tapi tidak mengamalkan sunatku maka cintanya bohong. Tuh karek tara ya kunaon ka make kudu saum Senin jeung Kamis sok Rasul tara ka kantun sabab amal jalmi diasongkeun ku malaikat rokiping atit ka Gusti Allah opat dinten sakali dinten Senin dinten Kamis eta maka Rasul mah di mana diasongkeun ka Allah sok kala rasa nuju saum leutes nuju saum ari urang umatna tara nya kan eta jadi hikmah dia ibu hikmah ima Kangjeng Rasul diisrokeun sinar di Mi'raj genteng keur amul hazmi ah, banget nalangsa sabab kehilangan tiga perkara satu kehilangan takhta dua kehilangan wanita tilu kehilangan harta hiji tahta anu ngabentengi anjeuna perjuangan anjeuna pupus saha Raden Abu Thalib. Kadua kehilangan wanita nu ayeuna dipika cinta ku anjeuna panggungharna di kota Mekah tepikeun ka hiji ayeuna hayawan ribuan nu ngangona oge tepikeun ka 2000
tapi di akhir perjuangan Rasul sadayana setiap kali ngesa gelang kamu obat si kino aja dina panangana disebutkan gelang lokra ya kadeta ima kanji Rasul tetah dikantungin ku istri banget nalangsa katilu kanji Rasul dibaikot tidak boleh makan tidak boleh minum teripasian tuang jeng leket kukurang kapir kuhens cep Allah dina waktu harita anjena Jibril turun anjen Muhammad ulah dugikeun ka anjena kareban dina waktu anjena dikantun paman dikantun istri wa imah dibaikon ngan anu disokkeun sinalem dinikrajkeun teh pak sadayana 124.000 nabi wa lima 313 rasul eta teh aya nu diisrokeun numpun nyaeta sapertos turunan Nabi Syu'aib alaihi salam ya bani Israil aya nu dimirajkeun hukul saha Nabi Idris alaihi keur waktosna tanggal korban Yuhan Gusti abdi teh kalintang panasna sakitu juta ayeuna meter kilometer kana matahari kumaha Gusti anu nyepeng panon poe kalintang meureunan panasna malaikat teh mugi Gusti eta mana malaikat teh nyepeng panon poe sing ditiiskeun dadak sakala eta tiis unjukkan eta malaikat kumaha panon poe Gusti kunaon abdi teh mawa panon poe teh teu salah jadi tiiskeun tuh ku doana hamba kaula Idris teh hanap biasa abdi terima kasih noh pahala dukung teh kata Nabi Idris aya sumping malaikat anjeun malaikat rek naon rek nyokot nyawa rek silaturahim kuring mah rek silaturahim rek nganuhunkeun ka anjeun anjeun tos ngaduakeun kaula tepikeun ka mawa panon poe sakieu jadi tiisna tapi kahayang anjeun ceuk Gusti Allah kudu dilaksanakeun anjeun hayang naon hayang nyaho langit hayang nyaho surga hayang nyaho neraka beur diganong ka luhur geus aya di luhur di langit hayang nyaho surga geus hayang nyaho surga kumaha Gusti ieu Idris hoyong telebet ka surga heuh tapi syarat kudu nu maasup ka surga kudu maot heula ibu siap asup ka surga siap tapi isukan maot heula siap ini jembring momen dah heuh syarat hayang asup ka surga mah kudu maot heula geus teu asup ka surga loba kelahna teh Idris hayu mulang seulah tingalun geus sagala rupa we dibejakeun we malaikat jelema nu geus asup ka surga bari geus maot teu meunang balik deui ka dunya ditaroskeun Gusti leres mohon leres pisan eta Idris cek malaikat ayeuna di jero boro mah dilepang walauman kuon kuping teh nya dicokot nyawa na lamun nyaho moal balik teh di duduk kitu tah jadi aya nabi anu ukur di mitrajkeun ukur henteu uih deui nya eta aya nu isro mitraj saha Kangjeng Rasul nya Kangjeng Rasul di mana di isrokeun di salam di mitrajkeunana carios hiji nuju di bumi na rakana sayidina Ali namina atikah atanapi hindun didinya dihapit ku aina rencangna dua sahabat wargina kene turun malaikat Jibril di bedah kawarikul ada bray bumi teh ngan cek aina dinapain nama ngan nuju di hijir is maknya tapi saw Allah Jibril wayahna itu aina Muhammad yang diisrokun sinaran di mikrajkeun ulah ayak nunyahmun makana anu ngarencangan anak ditiup dikabar roboh makana wajar lamun aya nu ngupingkeun rojaban narurutan. Wajar da kapungkurna oge ditiup cenah bobo. Saat tos aya dicana kana ayeuna hijir ismaknya ras dibelek di dieu. Bahkan nyarios nange peso nu nyarios sapalihna henteu. Teras geus dibersihan. Bisi aya tempat iblis atanapi Rasul rahmatan lil alamin rasanya ka iblis supaya tobat tah sabab iblis pernah tobat kasaha menta ka Gusti Allah melalui nyeta Nabi Musa ceuk ayeuna iblis Musa
pamejakeun kaulah hayang tobat ka Gusti Allah, diwartoskeun jeung Gusti Allah, heuh maneh ditarima tobat tapi asal anjeun kudu sujud ka makam Nabi Adam alaihi salam. Cek ayeuna iblis baheula teh murang teh keur hirupna komo ayeuna geus maot. Teu tulus eta iblis, makana dibersihan sadaya perkara anu aya kitu kotor dina aya tempat wa ima rasa bisinya ah ka iblis. Dirinya nya rasul bu ditutup dieusian ku kaimanan, ku ilmu, ku kayakinan, ku kamaripatan sagala perkara ditakeun deui. Sabab pangpayuna rasul dieusian ka imanan teh loba di akhir zaman jelema ayeuna poho kana imana. Seueur nu ngajual iman loba jelema nya dina pada ngangkatkeun pare kuat saton atawa bisa kintal ngangkatkeun besi kuat sakintal tapi teu mampuheun ngangkatkeun panangan dua kosong ngucapkeun takbiratul kana nyaba iman jelema kurang ayeuna iman ibu-ibu sadayana kapungkur di kapolisian di Bogor aya hiji istri neuteuk ngamutilasi gagaduhan carogena teras geuningan digoreng di Bogor ditaros ku pak polisi kunaon ibu make diketeuk nyawa make dibikeun ka batur tuluy ku ibu make digoreng hoyong terang we pak cacak atahna geus raos kumaha rasa gorengna ya Allah bohong teu tingali dina TV dina sidik nya kade makana urang teh ngajadikeun pokok tingali ibu nya pak ceuk kami brijing ceuk Husein Tamrin abdi nguping waktos di masjid aku waktos naos jeung anjeunna di DPRT saloresna geus aya 118 nu menduduki DPR kursi DPR naon PKI jeung ceuk aranjeunna lain jeung simkuring nu deukeut ka leuhur. Naon sababna? Sabab pak kamari simkuring ge babirmas kapolsek ngilu ngelong di kobong simkuring tarus ieu ngabrakan. Nya? Sabab naon? Seueur meureunang kitu nu dirogah hala Islam supaya dipecah belahkeun. Tingali we ayeuna anak proklamator bapak presiden pertama tapi anakna ngahina leuwih di Ahok. Teuing Islam teuing lain tingali ku ibu sadaya dina TV. Nya? Naon? Cadar urang ti ukuran leuwih alus cenah ti limang konde na. Eta teh lamun kubur teh mah kubur Bu, ku sabab kurangna iman. Iman tingali ku ibu, dengkeun ku ibu nu gaduh Facebook nu gaduh aya TV. Ku ibu sadayana, suara adan. Suara kidung itu lebih bagus daripada suara adan. Halal, lamun teu buru-buru minta maaf nu kitu. Kade. Nya? Oh, makana eta teh ku sabab nandakeun nyontokeun kurangna kadi. Nya. Mata seueur jelema anu ayeuna ceuk paripaosna istri kurang iman ka salaki. Da istri mah saleresna teu kudu ayeuna capek. Ayu mamro'ati mata wajah juhar rodin daholatin jana. Gimana hiji istri maut salakina ridho ka anjeuna maka cukup dah asup ka surga. Teu kudu maksa hayang mah haji sagala. Teu kudu bu istri mah asal kumaha yeu. Lamun istri hayang neuteup hayang terangkapah tetep we salaki nu hideung balik ti sawah. Eta teh leuwih alus ti mah nempo ka bae. Ibu hayang necum hajar aswad kamari ayeuna pun guru tinitu angkat kabehia aya anu ayeuna pupus di dagor belah nu kieuna maot hadapun ayeuna hajar aswad pasti disereh abdi pun angkat kaditu hiji si misereh hese ketikeun ka aya murangna ge di mana geus necum teh ibu mah teu kudu hese hayang necum hajar aswad salaki balik di sawah salaki balik di masjid kecup tarana mah kitu. Maka eta teh leuwih alus timbang 70.000 ngecup hajar aswad. Pamajikan kitu ku salaki, tah
Wah iman salaki sami ngejuk ke pengajikan demi sakmah irit ke Mekah terkuruh hese ya makanya istri masa pertos itu iman istri mah ibu-ibu sadaya nampang saya nah nu ngahodang kasalaki ya bu nu ngahodang kasalaki jadi besikna ibu-ibu ulah ayeuna ibu hayang teh dipangnya nunggeun hayang teh ayo tuh itu mah dalam neraka dan abadi tadi ulah salah ibu hayang teh dipangnya nunggeun ari syaratna tilu di sini mah hiji wa ala tanah walau piluh di kota bintong sok mung nalika dibentak ku salaki sanajan ngeureun onta tuluh kentangan naluhureun kebo tuluh kebona naluhureun karektor wa as kujuk-kujuk-kujuknya Allah karektorna naluhureun garenan curang cileung lamun nyeuhunkeun teh akang mah mung eusi aya na bobo poh yang oge eusi maneh nampake curang cileung bari bare mah tomak nyaka kitu nya tah bisi maot aya ka imah wa imah keur di dapur nya lamun disuhunkeun aya na di dapur teh ulah mung ditoa teh kitu teh cicing sate gak ketek lain gitu tete sarak kita hayangin dijelkan buru-buru tina rangsang yo pasok kata bu kalau mentua teh kanan bujur gitu dah lain cicing gak ketek sate lain gitu buru-buru apa lagi kan wongin desekat tutup ke nanto dapur bisi budak ayam kadil tak balik lah ngagoreng teri teh nongeng gitu dah pasok tarak tarak deh mantapnya oh hese katakna di Bali hari ini apa samuan diudak di mikap nah oh nah yang harapan salaki oh kalau itu napo awak disukin pinuk kuhapun untuk bodas hidung make utang kodak sabulah balik ke suhur ui ditubuk kupaniru oh ditinggal ikut teh herang nende sudan teh noh ngepet teh leho budak napo nang kita ngutip ku sarapi kan naon eta cun paniruk sia nyecep ka dadaan ulah tika kitu nya ima di sa angseut ieu hayang ka manusia teh mani heula ka tukang bau kitu lah loba capek teh budak bisa pepene cenah kitu suceng-suceng cenah kitu naon suceng teh nyusuan bari ngabonceng tok aya nu kitu aya teng bapak panitia sudah. Ya, janten istri mah kitu, pang payuna teh kade lamun urang hayang boga salaki teu nyandung, memeh dahar budak dahar salaki, heula memeh baju budak baju salaki, heula memeh minum budak minum salaki, heula memeh nyusuan budak susuan heula salaki. Ya kudu waladu kamu sok boga anak kira. Ya, 5 tahun udah kami bisa ribut mamah-mamah acan sampai tes batur mau sumpah lalu kurang nah hiji jeng jadi pamajikan jeng salaki tara ayana tara naon tara pemanasan hula sokoga anak patakna bebel belet wa ima sok loncer gitu tak batur mau sakaunya sumpah memang rarang peolan kurang sakwa lalu kurang nah hiji bari nempoan memogaan istri atas saroge nanti tempoan we kunang akan lagi sepi boker-boker wae gitu contohnya ah panasaran we cacak tadi pecinan paling pelem kia nikmah nah sok toga anak lolong panona ya lalu kurang nah hiji bari dipoekan sok toga anak jadi tukang teluh kan yakun wala dulu sahiron sok toga anak jadi tukang teluh kade lalu kurang nah hiji bari dicangan hei kukul ikir lain terus itu nuan doi dan kukul nyingsat kujur nah hukul kedah capek ya lah kumaha ya kudu wala dulu hasana soroti sok dan ukuran kali halus rupi nah mun alalaki kasep lamun pamegek ayo namun alalaki kasep lamun istri gelis gini ngeta si ahil ngeronghon tahun 70 can ayak lampu listri yuma wajah pemcempor lampu kepeng ya, kada catok ye ya, ngaji anu ya, aya dina kitab mah mung uing mah bisi ditanyakeun. Lamun teu percaya teu baroga datang ka uing boga kitab asli. Tiga deuli ieu mah aya. Ngajina ka kediri ka ibadatan.
lamun urang mah hiji ibu nya bari osok ayeuna kumaha bu di mana urang osok ayeuna jarah ka Madura diwau pamajikan pada ka hotel ange menta ka dulur dahar bari teh kitu ayeuna ka pamajikan di ange tah jakunu waladuhu ka dibansok boga anak jadi tukang bohong. Lamun urang tah ieu tah gaduh tatangkalan rambutan. Bumuhan teh ngaronggong ka imah, pasti kamar teh hareupeun pas kamar teh nguyuk-nguyukan. Cokolot kade eta tatangkalan tosok cenah ngaronggong ka imah pamali, bari imahna babari rusak. Tah ceuk dina kitab mah lamun aya di hareupeunana kari-kari nyaeta Bu. Hei teh kumaha? Uyuk-uyukan gaduh putra sok ngawaris putrana maktulah bil hadidi wa maktulah bil gorki wa maktulah bisa jadi sok gaduh murang kali di mana gedena ieu ka Saudi dipancung beungna ku beusi ataka jalan di burung batur kacai tikel buh dina kapal murang lamun keur cicing hanapeun tangkal anaon bae dorok-dok katingang kai itu nya kumaha lamun bari men nya bari men hei bari men si Akang mah hayang kokoh cek pamajikan lalu akang karunya arjuna bisi dijena kawasi cepot ya kumaha tah yakunu waladu aswanul jildi dimana lamun ngahiji pamajikan jeung saratis pamajikanna keur men sok boga anak hideung leuseung kulitna ai hideung geulis bapak kasep ai budak kawas ayeuna kujur seeng mun lamun aya nu kitu tong geruh ka teh indung bapana ngalakukeun keur heh cenah kitu adapun min adabilah. Sabab ieu teh panasan ibu geuning di hijian kudu kitu makana budak teh kagosong cimah ieu. Ah kumaha lamun maleban takdir? Nah ajengan di takdir Allah wa akbar geus salaki teh balik ti naon? Balik ti ditu di Jakarta langsung pinuh ku serok tengok gampuh pacul da supeun. Ai balik ti dang satu tok assalamualaikum. Oh, mau ngajawab ya teh. Ai bros teh ka kamar pangharupna keur ngamepenek. Eta mah langsung digarap. Wah, ya Allah. Ukay-ukaya nari rek angeus. Hor, emak geuning mitoha. Kumaha teh lamun kitu he kajadianana da ai pamajikanana keur ngasakan kupat di dapur. Mak pepene budak kitu teh. Mak kumaha tuluykeun ya kagok ah tomok cilakan. Di mana lamun urang hiji maleman takbir yakun waladuhu da sita asobi asok ngagaduhan urang kali genep-genep jari-jarina. Atarapi buat panjang sabeulah baru leut da eta teh meunang hasil produksi maleman takbir. Kadek-kadek apal lu eta tina salah sawios nah anu geus katerapan dina hadis makana urang kedah apal nya ulah dugikeun ka ayeuna da urang mah produksi teh beda jeung Kanjeng Rasul ai Rasul mah pan di mana ge beda jeung urang Rasul mah di mana tina cahaya cahaya teh kumaha yeuh ibu Rasul mah sanajan cahaya naon di mana aya cahaya ka aya karangkangan jeung di mana angkat ti siang Rasul teu boleh diaubi ku naon ku megah hideung nate naon sababna sabab matahari jeung bulan jeung sadaya cahaya teh eta sadaya cahaya meunang nyana tina cahaya na Kanjeung Rasul lamun Rasul teu diturubah cahaya Kanjeung Rasul bakal ngancurkeun cahaya panonpoe jeung bulan teh dibaca ku bapak-bapak sadayana anta samsun anta badrun anta nurun pau salira teh cahaya panon anjeun teh cahaya bulan anjeun teh cahaya di atas cahaya ari urang didamel tina naon mata Rasul mah teu untuk katingali kieu jentro ka tukang teu tengeng pamajikan urang geus hareup jentro ka tukang tengeng leupang jadi kitu nya kade urang mah beda urang mah didamel tina naon bu meureun nyesep sok nyesep tara mentar mah nyesep nya kang ieu naon asa hese nyesep teh nya tina naon berarti urang didamel Saripati itu ya ngaranana naon? Ci Mani. Matakna urang Sunda mah ka bawa Cimani teh. Mani hideung mani bodas. Mani jangkung, mani tenek. Mani genut, mani begang. Mani mancung, mani pesek. Mani bolot, toh mani jebleh. Kok mani korek? Kapapa wa mani teh. Nah, tuh
wabil khusus jelema nu sagerisna nu sakasepna tetep didamana tina Cimahi, Cihari Cimahi kotor bersih. Pi hayameun jeung pi jelemaeun mulia mana? Pi jelemaeun ibu ngeno kaina, kita tawarkeun ka urang kampung Jawa meunang sacangkir. Nya can rek narima, moal tuh burung si bangsa eta mah. Tapi lamun log hayam tong borong sakilo 20 aina 2000. Hiji eta tawarkeun ka urang kampung Jawa, pakarewa. Nya makanan jelema mah di arah Cipinihna lain mina, di arah Kaina lain galeno. Hirupna kudu di paraban kudu di ba pakean lamun salah ngadidik kabebeskeun kana neraka. Beda jeung hayam hajama taina di karungan. Nah, 50.000 sakaruna hek jelema aya nu ayeuna. Ngarungan tai jelema. Cacak modal oge dina naon? Dina urut ayeuna karek mopok jalah teh saeuna waduh. Tarasidana abang nur taranya tara kok buluna jadi kamoteng buluna 10.000 sumbuna 12.000 hate enak 30.000 dagingna 34.000 ai jelema. Nah makanya jelema mah kumaha yo kotor bijil teh oleh kotor nyari-nyari tiluhur bijil kotong tosok karena panon bijil cilik kecil-kecil ge go karena ceri leheng tecong karena irung leho korong karena untuk kulak dahdir karena kerek bubur ketek kaharep tai bujal kahanap ngompoa katukang modol geus teu dijieun di sawah ningali cokel-cokel tai nyaho bau tuh diangseul ka lur bari teh kahanap kunaon make sok diangseulan. Hah? Panasaran. Lain panasaran, curugna eueuh irungan. Lamun aya irungan moal dianteurkeun ka luhur, cukup bae hanap kitu deuna. Nah, matakna urang mah beda jeung Rasul. Aduh karunya euy cucukna jeung ngaji kawas di Bandung. Mun di Bandung jeung hariri sok eta teh jeung nya hari ayah jeng salimul apit nyata kita dalam dua gitu ha? Kita dalam dua sedangkan nyata cari bari dahar namanya tetade isi cari bari dahar lagi eh jangan tuang jangan gitu deh ha? Pantau wajiban salah iku rumah di mana orang tuang pemenjikan guru tuh tuang enggak ada ditanya ah tadi pasien mama tadi tuang semua nyata tetade itu sahara nudoraka panitia eh kurang bisi mata keren sih kuring ya Allah Robi di tahun salapan hiji ya fungsi ngawas sendiri ya teh di salapan hiji kaji ada jeng rencana gitu sepuh jadi ngawas di jalan saga sih kuringan anjir nama Uwi sih kuring mah kawat dojong kaji tehnya ke Sukabumi terus ke Banten gitu jadi pisah tapi tahun salapan hiji kaji teh kan kos ngawas sendiri ibu-ibu sadayana wabil khusus panginten kade jeng kade urang mah beda jeng kangjeng lo Rasulullah makana Rasulullah netepan isokna di mana di Mekah terus ka Madinah sakali netepan di Madian sakali di Gunung Tursina sakali di Bethlehem sakali tempat lahirna Nabi Isa terus di Baitul Muqaddas kusabab kusulak lah diperkelakun dila terus semikras ngeta raje dina Jabal Jud Merah Jabal Jud Putih di hambalanana 10 tina emas, tina perak, bari ti hiji hambalan ka hiji hambalanna lalakon 500 tahun berarti kaluhur teh palangeun ka hiji lalakon 5000 tahun leumpang. Tidinya tepang jeung Nabi Adam bari ka hiji Nabi kadua, Nabi Isa jeung Nabi Yahya, katilu Nabi nya eta titis kaopat Nabi Yusuf, kalima Nabi Harun, kagenep Nabi Musa, katujuh jeung Nabi Ibrahim alaihi salam. Tidinya Kanjeng Rasul di langit katujuh menuju kana Sidratul Muntaha nya karoprok ka alaq ka mustawa ka Sidratul Muntaha ka kobas kosen tidinya nyarios nya eta malaikat Jibril Muhammad kaulat mah bisa ngarencangan ka anjeun
sabab kaulat ti aya bini ti Gusti Allah. Dirinya tapi anjeun hoyong naon bisa aya ka hoyong wartoskeun ka Gusti janjang kaula hayang dipake mentas ku umat Kangjeng di mana menuju surga. Nya mangga belesat we Kangjeng Rasul numpak mega ayeuna numpak ayeuna cahaya ngan Kangjeng Rasul menuju kana Sidratul Muntaha lalakon nembus 70.000 cahaya. Dina hiji cahaya kana hiji cahaya lalakon 500 tahun. Berarti 500 kali 70.000 nyaeta lalakon 35 juta tahun. Dirinya katara ditaros ku Gusti Allah. Aya naon Jibril ka hoyongna? Gusti langkung kuninga diijabah ka hoyongna. Dirinya nya Kangjeng Rasul uluk salam at-tahiyatul mubah salawatut ari ayeuna kasayang hormat jeung kasalametan eta tetep ka Gusti Allah. Diwaler ku Gusti Allah assalamu alayka ayuhan ari kasalametan moga tetep ka anjeun hereling-eling Nabi. Diwaler ku Kangjeng Rasul assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin ari kasalametan moga tetep ka diri abdi jeung ka hamba-hamba anu saleh dirinya bremeh kitu disahid di ayeuna saksi nyaeta dilantik diucapkeun ku para malaikat nu aya di langit asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Makana kitu saur rasul as-shalatu mi'raju kulli mukminin wal mukminat. Jadi sholat yang mikrajna sakabeh mukmin mukminat bahkan lamun urang boga anak teu daek sholat leuwih alus sunjane ngimu anjing ngimu bagong. Sabab anjing jeung bagong mah pae memeh ku bilatung moal diperhitungkeun tapi ngimu jelema mah memeh ku bilatung bakal diperhitungkeun. Bahkan saur rasul di dataro kalpat du pagon wahidan kutiba ismuhu ala babinar. Jikalau mengaha hamba ku meninggalkan sholat satu waktu maka dicatat namanya di pintu neraka. Karek sakali teteh. Kayaknya kamu parabna, parabna teh tina rentenir. Terang rentenir. Kosip. Nang hartosna. Hah? Koperasi simpan. Lain. Cek abdi mah, kop siapa eh. Ya, minum sore 100.000 datang nanti 80. Nah, datang rotek, anas kene kita diangkat. Nges mayar deh, gigitir datang. Kudu kunaon ta mayarna sing duit Allah aya cek batu kaplokeun kana beungeutna ceplok kitu kumaha lamun urang seureun ayeuna mah seueur kan kalau ka pipir-pipir masjid teh naroskeun ibu pilih bari terjauh acis dompet do apa cenah ieu mah ibu sanes seureun sanes nanaon tapi di kolong yang tertuntutan kan ibu-ibu teh kamar lain kamar rasa sing hareo seminggu teh ya cenah mingguanan dompet do apa aya teh di dieu. Kumaha tak itu dosa nak? Ida akalal abdu ariba walau kana dirhaman kana aman jana ala ummi di Masjidil Haram. Sing sajal mah anu wadahar barang riba gede na 2500 maka dosana leuwih ibarat anak numpakan indung di jero Masjidil Haram. Aye kamang kotala sabtina nabian teu aya bentenak pas membunuh 70 nabi. Ya Allah kadeka. Sedangkan ayah nama sautak seetik namut. Mungkin pokoknya nama ayah langkungnya di pasihan. Puluh korgin jarum makan pahwa di bagimu. Nah, kari. Sebera yang teman. Makanan tidinya, Rasul di pasihan tugas. Kugusya Allah, sabaraha. 50 kali netepan. Sekali netepan itu minimal 2 rokaat sasalaman. Jadi 100 sadinten sawengi 24 jam teh 100 salaman kadahna tepang jeung Nabi ka dina geus uih tepang jeung Nabi Musa di langit ka sabaraha ka genep piwarang deui uih Muhammad kumaha anjeun moal kuat teh caca kaula oge sok jumaahana poe Sabtu salatna sapoe sakali geus teu marampuheun awakna jambung badag paranya umurna kumaha muat maneh mah laleutik bae parana umurna uih deui tingkah 8 kali nyanyesa 5 kali 5 waktos cekusi Allah sok sanaos ayeuna ningalakeun sawaktos sami jeung 10 rokaat sami jeung 20 rokaat ngantunteunana sawangsulna lamun ngalakukeun salat sawaktos maka sami jeung 5 jeung 20 kali rokaat umpama nya gatakna kali jeung kade kuncina urang amal ibadah teh sok salat nya hayang beunghar salat
jaminan hayang beunghar ke bapak-bapak pemuda hayang beunghar ulah ditinggalkeun netepang jeung bapi didi jeung abi. Nah, sabab jelema anu ayeuna daek berjamaah mah ulah sibuk hupakrun di dunia bal akhirat. Ceuk Rasul mah dipakirkeun hirupna dunia akhirat. Bakal narima catetan amal tika tubuh. Bakal ayeuna kumaha? Ayah cahaya kasolehan dina pamuntunna nya bakal ngaliwat kana siratal mustaqim kawas kilat anu nyamber bakal asup ka surga teu disir teu dihisab teu disiksa tapi salangsuna lamun aya jelema beunghar takitara daek miseulkeun salat sok sanajan tabahur ilmuna eta jalma tetep bahan ahli neraka sabab jelema kantos Ibnu Mas'ud geus ditaros Imam Abu Hurairah ditaros. Kumaha lamun ayat jelema tabahur ilmuna tapi sholatna sok di imah baik cek aina sahabat finnar itu tetap ahli neraka. Makana lamun ayat jelema tara daek sholat berjamaah tingali bakal digere siksaan 12 khusus nalika aina berhirupna bakal naon yarfa'allahu barakatan kasbihi wa rizqihi bakal diilangkeun milik rizkina kaberkahanna sarti teu mah hirupna teu nyesa. Dua bakal hilang dan cah kasah oleh hanana. Hilu bakal dipika benduk hirupna kusakabeh mu'min di alam dunia na. Kumalabun kesakarat na bakal didahgakun lamun ayah cahin salam dunia wah bisa mawaraskun karena dahgak na. Ima lamun kesakarat bakal dihesekun maut na. Tingali sanajan make ayana naon make ayana sapertos na oksigen bakal ka kuping ku bapak nustara sholat berjamaah kawas maik kacekek. Sambil muter tempok kecoba ntar dari sholat berjamaah mah. Wa min khusus saun kanjil rasul kenali kasaratil maut jelema utara dari sholat berjamaah kade ya rujuna minat dunia bigoiri iman wal islam kaguar nanti alam dunia tanpa nyana iman jen islam waduh na'udzubillah imin nani makana waktu sarita turun kanjil rasul ya kamana kahijin ismaknya deh pasti ayat wakna nyeta Abu Jahal cek ayat Abu Jahal naros Muhammad ayat berita naon tanah sakyen dinten iya oh abis tos dihisokkan di miraj dan uwa kita sariosan aja kita cuna tiasa dipercaya aku sadayana aku abis pada diorang maha gitu pasti terus ngaliung cing Muhammad sariosan deh ayat jami musrikin dongkap cing Muhammad kaulah ayang nyaho cing sampean anjeun angkatkeun ka luhur ka tuhu diangkatkeun duanana jeung kencang cek kangjeung mun duanana abdi ngagubrag wah cacak ngangkatkeun suku dua geus semampu omo angkat ka langit cenah emplak kabeh nya musyrikin teh cek kangjeung rasul tuh sumpingan bae hayang malarana mah ka Sayidina Ali begitu dongkap ka Sayidina Ali tak kumaha pedang Sayidina Ali si walet dikaluarkeun sok tulencong teh ngacong si Rahmat teh dia teh dibunuh ku Sayidina Ali kabeh sahabat tercengang Ali kunaon tadi abdi mah teu saruh jeung kalian sarira kanjeung cenah kitu miwarang ka sarira teh ngajabar kana persoalan anu ditaroskeun ku eta jalmi kunaon ku anjeun mah teu dipaehan yeuh kanjeung teh khajirul ilmi budak na ilmu wa ali babuha kaulang malawangna kanjeung mah eleh hujah. Iya jamak sana jadi beri dari aku mahal mata di asong lengkap kami itu kita dipayahan siapa mau atas sih mungkin itu jauh kio oke pan hari kau lama ngangkatkan sampai agua rasul mah tidak ada terupaya pan hari isro mirat mah ayo na di isro kan diangkatkan di berjalan kan lihat ibarat uang boga ayo na jam tangan ayo na jam satu hayang tepikan ke jam subuh tuh berarti jam genep ini mun urang mah ditungguan hese tapi dicokot mah kudu boga anak ku ikeun mah teu sadetik kitu nya makana cek para sahabat salimna kitu teh ayeuna Ali percaya taslim kaula kana sakumaha panginten nya eta anu tos dilaksanakeun ku anjeun makana lamun aya jelema teu percaya kana lakon Isra Mi'raj kukur hukumna pasek wa ima kafir jelemah nakwal pasek wal munafik bidar bil asfal jelemah pasek jelemah munafik bakal cicingna dina kerak neraka jahanam bapak-bapak ibu-ibu sakuma pengawasan parantos ayeuna bakal sadayana uih video sing dapetin hasil kalah wahna sing ayeuna ayat manfaatna lamun maut sing husnul khotimah amin ya
sakitu bae anu tiasa sasangkeun hapunten tapi samemeh uih ngadoa sadayana ku ngaoskeun ya Rabbi bil Mustofa ya Rabbi bil Mustofa. Hiji doa ka ibu-ibu sing alus kasalaki sabab ridho na Gusti aya dina ridho salaki ya Rabbi bil Mustofa limpa kasihna wa sing alus ka indung bapa sabab ridho Allah Ta'ala aya dina karido anak ya Rabbi bil Mustofa limpa kasihna wa fir lana ma mana wasi'a kami tilu doa ka pemuda pemudina hirup ulah loba laga komonginum na narkoba Rabbi bil Mustofa lima kosidana wa firana mamada ya wasiyah karami ya Allah ya Rasulullah mugi sadaya jamaah dikuatkan iman Islam dimautkan husnul khotimah Rabbi bil Mustofa lima kasidana wa firana mamada ya wasiyah karami kicak-kicak dina pilih ayah ofat telakian panitia kuring rek balik berkat amplop berat usia Mustofa nikmat kasih dan awan firana mama doa wasiat karomi waduh ibu waduh tang kudu di amplokan tang kudu di dusan mana ui balik kudu di dusan waduh ibu abdi nyahunkan doa ya ku namih uli nyahunkan doa itu sih nyahunkan doa ada abdi perangun abdi kamari sasi bakdal mulut ya mulut sili mulut ntar abdi awal dah misalnya simpuring yang sang di ICU salapan dinten di Cianjur di Sentosa Bandung salapan dinten hari ayat tamu teh nu tataro sok ilu ngopi sok ilu ngarokok gitu tika ayat sajinten sawungi teh kadang tilu rokok teh tah sarengatna eta jadi lirian begitu keut kopi terus mamam ramotan sapsu jok teh sangareng hapu itu tika muncrat kena dia teh pangamung teh getih yang iyo aduh makana gitu wabil khusus memeh maut sing bisa urun tina ayina menyotan ciki si iblis teh mun aya mah loba di masalah ti bikeun ka urang jual keunaon ciki iblis teh udud heeh sabab 40 hiji sisi kian teh Nabi Adam datang iblis ngarupakeun aki-aki Adam teh saha Allah pernah jantan kenaik di ki ihan ku aki teh jadi syariat jadi nanti kitu tadi ki ihan ku iblis maka pun menyotan udud teh teh menyotan ciki iblis punten tapi tak boga di panitia di bere di imah mawaknya bisi asu dan tarak gitu ya. Keting kemarin kalau sop teka salurah udah deh gitu tete gitu pan kurang mah ada kiai mah gitu di bere ku pamajikannya udah deh gitu padahal mah dan padahal nges kan menjadi pamajikan ada akan mau mahalnya nung no, siapa nyai gitu ya oh insya Allah saya dari mahalnya rumah tapi cekapnya hijinya cekapnya oh hiji tuh hiji kumaha cek gitu oh hiji di kota hiji di lembur gitu kan tetep bohong tak matakna tapi kita nyungunkan doa kasadayana tos namanya di Canaka Bandung ke tiru jambang baru di kita teh di nam diring
itu menang nebus 100 juta itu bisa dicenghar ka dieu teh nya itu cenghar ngan karaos ku abdi ti kawin dugikeun ka ayeuna simkuring bisa ka Mekah apaleun tangah Mang Haji hayang cing mah jelema teu boga tapi kawin sonang sorangan boga ka Mekah pamere batur boga mobil dua boga motor sapertina FTV wa imana kuring eta ge pamere seperti na boga sawah hampir setengah hektar cepari barosa mah teu pernah macul teu pernah nemo bumi 20 genep itu teh ka 10 sarua euy batur pondok pesantren 28 eta ka 8 cing kuring aduh masjid ti 0 sami jeung kaping madrasah 16 ka 6 masjid 14 ka 12 hampir sami jeung ieu eta kabeh ti 0 naon tadi aa kuncina teu pernah diberi 1000 ke kusepuh nyaeta balik jumaah kitu bapak hampura mak hampura teu bisa nerima mae kadang budak sok dipahalkeun ka mah teu bisa abdi teu mulang tarima ceurik pecah kana teh mak maneh bisa hirup geus alhamdulillah rido eta hidung bapak sabab ari sakitu nanti hidung bapak teh umur geus 3 taun ayeuna teh malam mana tak puasa itu hiji naros kemis teh pulang ayo wan dinten naon ayeuna dinten kemis mah bapak mah yang maot poe jumaah wing api wih bapak kacma kacai bapak les tanggal lima itu bapak ta heh deui ka dua minggu na ngempo ilung teh ka eta ka kuburan itu sesakeun ya jam kumaha bajungjut wih itu sasapu kene dinten jumaah ke jam 11 ngobrol na wih jumaah karekidaan ga bisa abang eta alo itu emang teteh kan buka bari seuri teh rayi rek angkat damel itu sasalaman bari seuri teh pluk dinten jumaah na pisan bakter na sopan jumaah ngatakna amun aya indung bapak jeung dibere duit salam dunya meuli teh aya indung bapak da sabab naon kiai mah tanya sangka tatangga jalan hayang dahar ka indung bapak males asakin sandi bumi cana asa ngobrol surat ka indung bapak petakna jelema nu panggoreng-gorengna nu kacita gorengna nu goreng kana jadi indung bapak kasep penghar teh lain meunang batur tapi meunang indung bapak kali-kali ayeuna mah beunghar sauting mah mun hape budak tilu yeuh teh ditentara teh eang indung nu hiji ditungtul nu hiji digoyang salam sapatan kusipun ditapa Allah kusiru alam yang wala kumipun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.